Pak, ayo ngala daun. Ya, sore ke mau coba ge, iya, naon belanjaan diantarkeun. Datang. Ah, geus hayu. Tapi abah mau nyampe sore dong, sore baik abah kena ke tenda. Geus hayu, Pak, keburu sore beke. Ayo, ayo. Bu. Ambu. Ih, korelan kotok bae teh jelema. Ih, iya kotok. Endogan, endogan be. Segera dek anakan. Bu. Bu. Bu, itu nu ndek masak, ndek nyieun papais, mana daunna? Can aya daun. Atuh tuh, si Utem tanggal daun ulah molor bae si eta. Atuh piraku panganten di tanggal daun atuh sampai kala. Atuh oh, pan pamuda mah don. Keur mah bantu di nu sieun mah kabeh ge. Eh, aing. Hawas burung tas Utem bae, si Utem di mana pasang di dieu? Tuh, si eta mah molor di saung geus geura kali itu. Iya. Molor bae iya, ambu jeung nu boga imah lain ka imah lah di dieu bae. Iya, atuh aing keur neuleun kotok aing dia mah jandogan bae ieu. Mana kita si Utem? Hah, kunci berang molor bae mentang-mentang panganten. Tem. Hoi. Hoi. Molor bae tadi ya. Lain babantu jeung kawinan dia apa? Eueuh daun eueuh naon. Mah teu panganten mau buat bantu mah sampai kala. Ih, Eueuh nu mantuan, dia pamudana ge pan di ditu di nu si Irma kabeh. Ih, kamari mah panganten mah. Moal naon ngala daun doang ieu. Kumaha teh ngala daun ka leuweung lah. Aduh aing mah ku kelong ke aing. Berang-berang ku kelong. Eh sia itu tuh ngala daun. Eueuh jeung nyieun papais, dia pan pamudana eueuh babantu di nu si Irma kabeh. Aja sorangan bae kitu. Atuh ajak saha saha lah. Atuh sama pasina masih apin di ditu meureun si Irma. Teu nyaho aing pokona mah ngala daun ka itu geuraan. Deuk jeung papais jeung dibawa dina parcel pan. Ih. Kuari. Atuh kuari ka itu geuraan. Aing kumaha onam di leuweung berarti aing di leuweung mah nya. Heuh geus sabuduh tinggal da cokot kelong elos. Ulah mah aing kan kawin. Korok nu kawin. Molor bae ieu naon gitu. Aduh, buku ge babantu nyieun kue segala rupa. Ambu, hayu nu ka imah ambu moal babantu kah di dinya dokot kolot nu boga imah ongkoh. Geran. Eh, dia mah kudu jeung kolot bae. Atuh atur ku dia ku naon. Eh, atuh jeung ambu lah. Pan ambu nu boga imah mah aing teh nyaho tempat dina naon apa kakak segala rupa. Geran. Eh, dia mah cerewet-cerewet aing dia mah. Alabatan aing dia mah cerewetna. Oh, si Rama beur ditu, kayak nyusul. Itu pan anakna. Ih, turunan sakit tuh. Dak, sukan musuh tem kawin. Lulus asana. Piraku dia tem ndek ngahinatan aing. Kan aing tiga baheula ge geus bebeja tem kana dia bawa aing bawa ka si Irma. Dia kan geus jeung si Mamai. Dia ongko tem tah melet si Irma make teh kotok. Sampai senyum-senyum si Irma kana aing. Ih, ya si Apin itu. Teangan kok ka imahna. Bersibuk di imah si Irma. Malah di di seta. Woi, Pin. Ngalamun deh dia. Kasih bat ke dia. Ih, Said perasaan mah ganggu bae aing keur ngahayal. Oh, dia kami masa ribuk mantuan di nu si Irma. Teu harayang mantuan aing mah Id. Ngadeleuna bae ge henek aing mah. Geus atuh Pin, ikhlaskeun bae. Ja aing nu mantuan yeuh, moal awi. Sadrian ka mana kitu? Nya awas eta buku mah. Di ditu meureun. Di si Irma. Ya barudak di darieu lain di nu si Irma. Lah, diajak ngaladaun ku aing. Weh, eh, Pin. Nang teu mantuan nu si Irma tah? Tah aing moal awi. Tah si Apin ngalamun bae tah. Ti tadi saya tah. Ngamunan naon dia Pin? Jakarta aing mah kuari. Rieut aing mah di lembur bae mah. Kunaon Pin? Atung kede Pin dia mah kede aing geus kawin karak mangkat Pin teu ngahargaan amat ka aing. Geus tem bisi batur nek buru-buru. Buru-buru aing mah. Kuari dong ieu aing tangguhan. It, masih Apin dong neha amat kan aing nya? Dinyo aing. Aing nek mau ieu tem bisa ditangguhan nek nyususan deui. Bagus. Arane budak naraon nya? Anu mana deui ieu? Jalan luhur kieu. Di itu bah, dihandap, harenep di itu mah. Kela ya nganggeskeun deui lah ya. Eh, bunuh aing teu lah bae ka dunya aja nyusul bae ka ditu. Oh. Nu hade leueur jalana. Iya aing ieu mah karek saeutik. Ieu mah moal mahi ieu mah, jeung pais doang ge. Ih aing, saing ka ditu deui lah. Teu bae dieu di dieu lah. Eh ka dieu ieu. Bah, madep. Ieu cuaca. Ini raya amat ieu jaya nu hajat tapi teu kadenge musik-musik na acan ieu. Di hajat nama isukan ieu atuh kuduna mah musikna geus kadenge ku aing geus celantang celentung tah kitu tah nya sorana pang aing mah. Madep kieu. Yong. Eh. Lain dia kawin isukan. Endek, aing tah ngaladaun heula ku maing. Ulah poka ieu mah Yong. Atuh endek sih endek atuh dia aja ulah biasa bae lah neuleukeun kopi aing. Gua mah aing can ngopi Yong, udang hees tah kaleuweung ku maing ngaladaun. Minta Yong heutik Yong. Oh iya iya. Tah, Sik. ih madep dia pokoknya mah. Ya. Asa hirupnya. Minta deui Yong ya. Ih, dia lain gerak kadi itu malah daun kita ngaladaun ongko. Ulah beak kayak kopi aing. Aing saeg Yong, buan ini yuk. Ih, dia mah kudu jeung aing bae tah di dinya lah teh. Loba ieu di dinya ge. Coba. Heuh, tapi dia teu mau pekarang teh naon. Oh aing Yong, boga teh Yong, minjem aing Yong. Oh aing. Ya ku Yong ya eueuh, aya meureun tuh di jero aya. Ih, tapi oh parang sama aya. Geus dagoan dia di dinya. Aing nyokot heula. Oh Yong. Ah, kopi aing tah. Eh, mubajir amat nih kopi. Lah, ku aing yakin we lah. Ya. Lah aing belan kali itu. Ameh teu kanyahoan kopina beak. Yong, mana? Ya, ih dia aja ka dia. Aing buru-buru Yong. Oh, geus gerak kayak ka dieu dia nya. Ngajak we set. Polong saya teh kopi aing deuleu dibeakeun. Beak aing kopina. Beuh, jalan luhur tangkal cauna ge. Dong naon mana urut ngala ieu dong na ieu. Cih keneh mah ieu doang na ieu. Saha nu miheulaan nya? Kamana deui ieu geus kieu? Mana di dieu doang nu lobana ge. Dek kalebak sangeuk. Panas. Katinggalin doang mah tadi ngala daun. Ieu bae lah. Cukup meureun jeung mais doang mah. Dasar mah saheuk ngalana. Poho aing. Amun aing lewat dieu pasti aing cari kanan kopina beak nu si Adrian. Ah, aing muter bae lah. Mana di dinya bae sia teh nungguan aing doang na. Aing melintir ya, Yong. Nah, meni panas kieu ya. Jadi lebak eueuhan. Ih, Abah. Daun cau ka mana di dieu? Dan tadi kudu tadi di dieu. Heeh. Aya nu nyokot meureun dia mah. Asal serat bae ieu. Atuh pan tadi mah ka dieu deui. Tuh kami ditu dan di dieu. Ayo buru urang ieu balik bae. Sugan ke orang menan men teu kena Bu Haji kaya, sugan ke aya. Ayo atuh. Hih, aing si teh mana di leungit dina datang. Si nu masak geus rewak jadi buri. Nanyakeun daun jeung papais. Mah, Eh, dia lagi gegeraan. Mana daunna? Ya cukup tuh, Mak. Aing cukup meureun ari jeung babawaeun doang mah. Mak, geus nya aing ka saung di mah nya paranas. Heh, urang geus di dieu bae heula bisi aya pagawean deui diparudeun sagala naon teh ibu-ibu meni rame di dapur. Si Ambu can aya ka dieu kudu pakakas sagala rupa ge manehna nya. Ih, Mak, oh, Mak ngomong pakakas, Mak, ieu. Peso si Ardian mah ku aing tadi minjem, poho teh dianterkeun. Geus teh kong dianterkeun lah. Geus teh ulah ka saung di dieu bae heula bisi aya parudeun kalapa. Mah, balik aing mah, Mak. Geus ulah di dieu bae bisi aya parudeun kalapa kadang-kadang di jero tuh. Aing dikaburi di dieu masak. Paranas si nu ambu mah, Mak. Madan. Hoi. Pan geus dicokotan ku dia di gudang. Geus teh daun cau meunang sakieu si Uteng. Cukup meureun jeung babaweun doang mah. Atuh saeutik amat eta mah. Dingin papai seserahan doang. Tapi ah meureun geus rasa kitu ge meureun di nu bikangna ge nyieun ieu. Nyieun doang mah mesti mah. Capeng don. Heh aing, ambu geus ka ditu kabur itu. Tunjukkeun dangdangna di mana? Paka pancina. Aing mah teu nyaho. Pan di ibu rawak ditu tuh aing geus tadi tembluk bae naha panas. Eh, dia mah tuh titah bae kana kolot. Atuh dia coba kunaon ka ditu. Aing mah geus hareudang tembluk bae naha. Hah, geus dia. Ih, aneh mah kudu kolot bae dia mah. Pan ambu nu nyaho na ge pakakasna di mana? Tembak bae ampun aing dia. Eh, dia lamun lain anak aing dia ku aing di smackdown. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik. Eh, mana doson dia mah. Dusun naon Bu Haji kaya? Atuh eta lah dia nyebut Bu Haji nangan sakali doang. Kan aing naik haji na ge 5 kali kudu nama dia Bu Haji, Bu Haji, Bu Haji, Bu Haji, Bu Haji kaya dia. Ih, lamun lain calon besan si Utem dia ku aing dikuburkeun hirup-hirup. Oh, nya mohon Bu Haji, Bu Haji, Bu Haji, Bu Haji kaya. Nah, lah kitu pan ngeunaheun didengena ge ku aing. Wahara ku hayang disebut Bu Haji Bu Atuh Haji. dia ngalunjak amat. Geus haji lah kabur itu. Ih, dia. Wahara jeung kuat hayang disebut Bu Haji Bu Haji. Atuh aing mah geus naik haji kan? Pak, eta aja daun urang. Oh, lenden lenden urang. Oh, et nu eta, Pak. Naon iem? Ieu daun dia. Heeh, nu kami aya nu maling. Cai mah meunang ngalah si Utem ti kebon. Ih, kira aku masih Irma nu ngalah daunna tadinya. Berarti eta daun masih Irma. Utem. Coba ka dieu heula dia. Nya, Mak. Ari Utem ngalah daun di mana? Teu ngalah, Mak, menang nimu di ditu. Ah, bobolongan bae yeuh. Aing ngalah ngalah kali itu atuh teh buka si ieu. Don ngedon lagi bukan don. Kuman, kuman kan jadi minantu dari aja maling jadi maling kana. Oh, jadi maling. Kuman kuman teuing coba. Kuman. Geus Bang, geus. Kuman ieu.